Bismillahirrahmanirrahim. Summalhamdulillah. Summalhamdulillah. Alladzi ja'alana min ummati sayyidil anbiya'i wal mursalin wa hadana ila siratim mustaqim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil amin imamil muttaqin qaimil arifin sayyidina wa habibana wa maulana Muhammad habibi rabbil alamin wa ala alihi wa ashabihi min yaumina hadha ila yaumidin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami amma ba'da. Hadratul mukarramun para alimil ulama, para kiai, para asatid, para hujat, tokoh dan pemuka agama, alladzina hum sirajud dunya wa masabihul akhirah. Numohon maaf tetiasa disebatkan satu persatu namina, tetapi insya Allah dan demi Allah sedikit pun tidak mengurangi rasa hormat dan takdim saya kepada beliau. Mudah-mudahan orang doakan guru-guru orang sadayana sing diparanjangkeun umurna ku Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabbal. Teristimewa segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Masjid Jami Al Mubarak, Kampung Lenggor, Desa Taman Sari, Baros, Serang. Mudah-mudahan kita doakan segenap para panitia penyelenggara yang telah mengorbankan harta, tenaga, pemikiran demi terlaksananya peringatan Maulid pada malam ini. Mudah-mudahan apa yang dikorbankan dibalas oleh Allah dengan balasan yang berlipat ganda. Amin ya Rabbal. Abdi yakin jeung percaya orang Lenggor kompak, betul? Karena acara sesukses ini, acara semeriah ini tidak akan bisa terselenggara kalau cuma diprakarsai oleh satu orang saja. Betul apa betul? Kula yakin jeung percaya ieu acara meunang urunan. Bari jeung hareres. Tuh sia ngaku. Aya nu nyumbang duit aya. Aya nu nyumbang cai. Aya nu nyumbang kue. Komo ibu-ibu mamang paling hebat nyieun kue. Ibu-ibu mah naon bae dijieun kue, akar kalapa dijieun kue. Kuping gajah di celobongan. Kakontol-kontol bebek dijieun kue. Pamajikanna ngagoreng kue rada merengkel, ditanya ku salakina, "Hai ona ngagoreng kue naon semerengkel kieu?" "Kontol bebek." Ah. Kaoja rada mirip. Isukna pamajikanna ngagoreng kue rada lempeng, cek salakina, "Pan ieu mah kue lempeng, kue kue naon ona?" "Oh, ieu mah kue kontol dewek." Mudah-mudahan nu dikorbankan dibalas ku Allah dengan balasan yang berlipat ganda. Amin ya robbal. Aparatul pemerintah dari atasan sampai bawahan, wabil khusus Bapak Kepala Desa beserta jajarannya, minal RT wal RW ilal jaro. Mudah-mudahan kita doakan para pejabat-pejabat kita dijadikan para pejabat yang takwa kepada Allah. Amin. Dijadikan para pejabat yang adil tur bijaksana. Dijadikan para pejabat nu nyaheun ka rakyatna, sehingga kampung orang, desa orang dijadikan kampung anu gemah ripah loh jinawi, bahkan negara kita dijadikan oleh Allah baldatun thayyibatun warabun. Amin ya robbal. Ibu-ibu tua yang saya hormati, ibu-ibu muda yang saya cintai, nini-nini keker dipikirkeun heula. Tahun hareup panitia lamun dek undang gacon nu hadirna diatur dengan rapih, nini ini teu di tukang. Sok rada remong ibu gusang. Tapi mudah-mudahan nu hadir di dia ibu-ibu nu kasupun calon-calon penghuni surga, amin ya robbal. Memang mesti kita akui pengajian di akhir zaman ramena ku pengajian ibu-ibu, betul bu? Betul bu? Muludan nu loba hadir ibu, Rajaban nu loba hadir, Muharraman nu loba hadir, bahkan nu sok kumpul di Bank Emok ge saha? Sumpah nasabah, saya berjanji jika saya tidak bisa melunasi cicilan Bank Emok, maka saya akan jual suami saya. Mudah-mudahan ibu-ibu sing kaasupan calon-calon penghuni surga, amin. Panitia punten nih budak leutik. Ulana teu fokus, ceng ya. Tong bejana ceng. Hei. Segala puji bagi Allah. Salawat salam kangge baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa kepada keluarga dan para sahabatnya, umumnya kepada kita sebagai umatnya. Mudah-mudahan kelak nanti kita mendapatkan syafaatnya baginda Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa barik ya Rabbi bil Mustafa baligh maqam waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Barang ya Rabb baligh maqam waghfir lana ya wasi'al karami. Ayeuna urang amin bareng-bareng. Gusti nu Maha Suci, amin. Minta duit sapeti. Oh, duit mah kencang si amin. Jeung nyenangkeun anak istri sesa jeung ongkos haji. Ya Rabb balik maka waghfir lana ya wasi'al. Amin deui nu kompak. Gusti nu Maha Kawasa minta duit sameja jeung tutulung ka tatangga sesa nameuli Innova. Ya Rabb balik maka waghfir lana ya wasi'al. Tambah kencang bu amina. Gusti nu Maha Agung minta duit sakarung. So. nyandung. Kata kunaon sia calangap amin teh jadi onah. Kalau ka bapak-bapak nu tambah kenceng. Tapi tadi mana bah nu ngaran awewe mah lamun ngomongkeun nyandung sensitif betul. Tapi ibu jangan khawatir, Ki Gacon ge geus sumpah jeung pamajikan. Cek kula teh neng, neng jangan khawatir najan aa ceramah kurang puting aprak-aprakan ka dieu ka ditu, aa janji ka neng moal kudu kagodang ku nini-nini. Mudah-mudahan jaga poe kiamat urang kenging syafaat, amin. Ya Robbal. Makanya ketika hidup kita pengen mulia, mun hirup hurang hayang berkah, lobakeun maca sholawat, betul? Tingali kolot-kolot urang zaman baheula bu, nu mantak hirupna bisa mulia, nu mantak hirupna bisa berkah. Kolot baheula mah rajin maca sholawat, betul? Walaupun hirupna sederhana, imahna sederhana, tihangna tina awi, tembokna tina bilik, tapi ketika datang waktu maghrib, rame dengan lantunan-lantunan sholawat, rame dengan lantunan-lantunan Al-Quran. Betul apa betul? Imam lah dia keur maca sholawat, ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam, shalawatullah. Imam lah dia keur maca Quran, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mus. Imah pangpojokan keur eja-ejahan, minja bermat eja bertas eja resi bepasebut eja berta mata sia buta. Tapi zaman ayeuna zaman geus canggih, zaman geus modern, imah geus pada bagus, tapi ketika datang waktu maghrib sudah tidak terdengar lantunan-lantunan sholawat, sudah tidak terdengar lantunan-lantunan Al-Quran. Betul apa betul? Betul apa betul? Lu kadenge suara juri, imah belah dia kadengena. Tarik ses. Awas ya kamu. Masya Allah, tabarakallah. Imam Ladio keur nyetel film India. Tuze deka koi jana sanam, pyar hota hai diwana sanam, anta hai mere didae hum, pyar hota hai diwana sanam. Imam belah dia bu eleh sakeluarga nyanyi bareng-bareng. Jika kau bertemu aku begini, berlumpur tubuh dan keringat membasah bumi di pen. Menang saminggu di penjara kabeh ku polisi. Makanya ketika pingin berkah hidup, lobakeun sholawat. Sambil nyuci baca sholawat, sambil masak baca sholawat, ngagoreng tempe baca sholawat, ngagoreng tempe baca sholawat. Rasulillah, salatullah, salamullah, ala yasin habibillah. Alhamdulillah, sholawat beres, goreng tempe tutup. Sampai salakina rek dahar malotot ka pamajikanana. Kabina-bina teh sia onah ngagoreng tempe datang ka tutung kieu. Hampura cenah. Tadi neng ngagoreng tempe sambil baca sholawat. Saking indah-indahnya baca sholawat, teu karasa ngagoreng tempe datang ka tutung. Oh, sia ngagoreng tempe na maca sholawat. Heeh. Geus poing ka dieu dihakan tutung-tutung ge hitung-hitung ngakan tempe solau. Alhamdulillah. Rek pasea teu jadi berkahna solawat bu. Ulah kos ibu-ibu zaman ayeuna Pak. Pedah jengkel ka salaki, pedah kesel ka salaki, ngagoreng tempe bari nyanyi. Perasaan ku berbakti untukmu, makan pagi ku siapkan semua, mati atau hilang perasaanmu, atau memang pindah ke lain hati. Jadi aku harus, masa sih aku bau artis kabeh. Bo, bo, bo. Lamun ibu bisa neruskan lagu, kudu bisa neruskan Al-Quran dijajal siap wae. Bapak-bapak cicing, ibu-ibu teruskan. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak cicing, ibu-ibu teruskan. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Lain Allah icih teruskeun. Tiung nama siapa raragus teu isin ka tiung. Komo budak ngora mah make tiungna ditiupan ameh lancip. Ayeuna ibu-ibu cicing, bapak-bapak teruskeun. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu-ibu cicing, bapak-bapak teruskeun. Qul huwallahu Allahus lam yalid walam walam yakul lahu kufuwan. Tepuk tangan buat bapak-bapak. Nini-nini di tukang protes, ustaz eta mah langganan aing. Aing mah salat duhur asar kuliah kulhu, maghrib isya kuliah kulhu, subuh kuliah kulhu. Bo, bo, di lembur abdi aya aki-aki umur 60 tahun. Huntu tinggal 3 nu hiji geus uget deui. Maca Fatihah teu pati jelas talaran ngan boga 2 kuliah jeung kulhu. Sampai budak leutik mah telenges asa lewat teh ka hareupeunana ustad kuliah tuh lewat. Barang imaman salat maghrib salat ngan opatan RT jarok budak leutik duaan. Cek aki-aki teh rapatkan barisan. Rapatkan barisan salat ge ngan opatan. Barang asup ka pangimaran dedehan mah doang abuya bae. Langsung usolli. Usolli fardul maghribi salasa rakaatim mustaq baitullah. Cek teh lain diro ieu mah. Geus dengekeun beta. Langsung takbir. Imam lillahi ta'ala. Allah Allah. Cek RT salat apa balap motor dah. Barang di ujung maca Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Cek budak leutik di tukang. Wa amin. Bismillahirrahmanirrahim. Cek budak leutik woi bapak dia yuk. Cek aing kulhu. Hei kulhu mah kadua ka mah kuliah. Cek aki-aki sial tak budak nengetan ganti poin suratna. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu. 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 Cek budak leutik di tukang muter dak, muter dak, muter dak. Illalladzina amanu. Eta aki-aki amanu amanu poho terusanana. Illalladzina amanu. Eta aki-aki gogoleran mikiran amanu. Illalladzina amanu. Nyileuk ka RT, cek RT, to nyaho. Illalladzina amanu. Nyileuk ka jaro, cek jaro, sabodo. Cek budak leutik di tukang legek jing biasa lagi kuliah ulhu. Illalladzina amanu. Amanu. Eta aki-aki inget kamari tos muludan bawa-bawa ieu tulisanana. Amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Tembalan ku RT sallu alaihi. Tembalan ku jaro ya Nabi salam alaika. Cek budak leutik woi rokok jadi marhaba. Maka mudah-mudahan urang sadayana jaga poe kiamat kenging syafaat. Amin ya robbal amin ya robbal. Nginum heula meunang nginum. Alhamdulillah. Ibu bapak saudara hadirin wal hadirat jamaah yang dimuliakan Allah. 50.000 tahun sebelum alam dunia ini diciptakan oleh Allah, ternyata Allah sudah menciptakan Nur Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi. Timbul pertanyaan, Ustaz, di mana ari Nur Kangjeng Rasul disimpan? Di Sajaratul Yakin. Ustaz, ari Sajaratul Yakin ayana di mana? Di Lauh Mahfuz. Maka pada saat Allah menciptakan surga, yang mendapatkan fasilitas untuk tinggal di dalam surga yang pertama adalah para malaikat, yang kedua iblis, yang ketiga Nabi Adam alaihi. Maka pada saat Nabi Adam masuk ke dalam surga, iblis mulai kelimpungan, iblis mulai galau. Jadi galau eta teh penyakit iblis, Bu. Lamun aya ibu-ibu nu sok galau kudu diruqyah. Kenapa iblis sampai galau? Karena iblis takut kehormatannya direbut oleh Adam alaihi. Maka ini menjadikan sebuah dilalah dalam kehidupan kita. Ketika ada dalam jiwa kita gila pengen dihormat, gila pengen disanjung, itu sebetulnya saudara sudah ada campur tangan iblis dalam kehidupan kita. Sampai-sampai jelema nu geus katempelan penyakit setan, hawa kata tangga atau boga judul, betul? Tatangga meuli kulkas manehna meuli oskadon. Tatangga meuli motor NMAX setruk ngadadak. Peuting-peuting digogotong ke rumah sakit. Barang datang ke rumah sakit ngadenge tatangga kabeli mobil modal harita keneh. Ini kan ribet saudara. Lalu akhirnya saudara hadirin, seluruh penghuni surga diperintahkan untuk sujud kepada Nabi Adam. Akhirnya para malaikat sujud kepada Nabi Adam, tapi iblis membantah. Usjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sadang geus kolot mah ngomong. sok ingat aki-aki sasalawatan teh subuh-subuh tarhim di masjid. Make peci dengdek, baju jinjat, sarung nginsat. Bari ngahunjar nyalende di tembok masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hudang, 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 hudang. Batur mah harurudang manehna mah diuk bae. Langsung pan sasalawatan. Ya, ayo. Ya qayyum la ilaha illa anta. Eta aki-aki rek ngomong anta kadengena anca jaletahna ngait kana huntu. Mantak sababaka qaula haramika, selaginya kita muda sebelum datangnya tua, betul. Ini remaja-remaji yang ada di kampung Lenggor mengpengker ngora. Nyar harta kekayaan mengpengker, nyar ilmu mengpengker, rek ibadah ge mengpengker ngora. Ya mun bisa mah nu adan di masjid musola budak ngora. Suarana kenceng kene lantang kene, betul apa betul? Betul apa betul? Ya mah kadang-kadang maaf mang. Anak geus riap adan bae ge teu bubuk. Mitohana nu nabah beduk. Minantuna nu kita adan. Mitohana nabah beduk. Cek mitohana mantu adan siapa 86. Barang adan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Atuh mitohana rek ngalaudut tuh jadi na bebedug deui. Cek tetangga mah ngaji kunaon na bebedug deui, atuh minantu aing ngajak lobaran. Usjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Cek Allah, wahai para penghuni surga, kalian sujud kepada Nabi Adam. Akhirnya para malaikat sujud kepada Nabi Adam. Fasajadal malaikatu kulluhum ajmain illa iblis, terkecuali iblis tidak mau sujud kepada Nabi Adam. Alasan iblis, saudara, bukan khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, bukan karena iblis diciptakan dari api, Adam diciptakan dari tanah. Pantang kalau api harus tunduk sama tanah. Alasan iblis yang paling mendasar tidak mau sujud kepada Nabi Adam karena pada diri Nabi Adam telah terdapat Nur Muhammad Rasulullah. Alhamdulillah. Jadi Rasulullah yang kita peringati hari kelahirannya pada malam ini adalah Nabi awal akhir. Awal diciptakan ku Gusti Allah, terakhir diutus nak menjadi nabi. Betul? Betul? Bu, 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 aya, bu, aya, aya, bu. Satacan Rasulullah diutus ke alam dunia, ieu zaman jahiliyah. Awewe eueuh hargaan mah. Lamun dibandingkeun jeung seblak mahalan kana seblak. Artina kumaha, asal begitu lahir dibunuh. Asal begitu lahir dikubur hirup-hirup, nauzubillah min. Tapi ketika Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir, maka derajat wanita diangkat setinggi-tingginya sampai dikatakan al jannatu tahta aqdamil ummah, surga ada di bawah telapak kaki ibu. Betul apa betul? Survei membuktikan nu jadi presiden kaluarna ti bapak-bapak atau ibu-ibu? Ibu-ibu. Nu jadi menteri kaluarna ti bapak-bapak atau ibu-ibu? Ibu-ibu kene. Nu jadi kiai kaluarna ti bapak-bapak atau ibu-ibu? Ibu-ibu. Nu tukang nyolong ayam tadi aku. Semua dari rahimmu, betul? Aya pan lagu na Benoah, Benoah apa? Ibu, kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding abah. Kau mengandung, melahirkan, meneneni, mengasuh dan merawat, lalu membesarkan putra-putrimu. Kau yang mengandung, kau yang reneh, kita yang merenehi, betul? Teruskan merenehi. Bagaimana mereka akan reneh kalau kita tidak merenehi? Mari kita bersatu dalam hal reneh merenehi. Kau yang mengandung, ngajuru sampai-sampai sahur baginda Rasul, fa idza wada'at lam takhruju min labaniha jur'atun walam yamusu min saqiya masatan ila kana laha bikulli jur'atin wa bikulli masatin hasanatin. Lamun teh awewe ngalahirkeun ngajuru